Indungkeun. Tah itu mah sok suku kanu indungkeun. Suku kanu indungkeun. Suku kanu indungkeun kumaha, Pak? Kumaha Pak ese Pak? Sok leungeun mana es bridging? Hiji dua. Aya dua. Aya dua. Tah itu mana kabeh? Hiji dua tilu opat lima genep tujuh delapan delapan sepuluh. 11. Bener. Geus dihitung. Bener berarti 11. Ah berarti Si bapak bodoh. Nah, ieu mah dua. Lain bapak nu bodoh tingali. Hiji tambah hiji eueuh sama dengan, makana ku bapak hiji tambah hiji jadi 11 kulantaran eueuh sama dengan. Lamun aya sama dengan berarti hiji tambah hiji sama dengan Dua. Dua. Tah. Tapi eta aya sama dengan. Itu sama dengan. Berarti bapak bodoh. Ah bapak bodoh. Bodoh. Sia nu guru les teh saha? Sia. Mana apa bapak? Rek mana? Bapak. Ku bapak ayeuna kieu lamun bapak lamun kabar eh Tuh, si bapak mah buksiat wae. Mang bau jengkol ge, Pak. Jeung bau piteng ge. Baik. Geura ombe ka laut. Buksiat ya. Ombe ka laut. Di mana sia aya omeh ka laut? Aing rek nanya. Maneh ranking sabaraha? Hiji, Pak. Maneh hiji ah. Kan ditanya genep. Maneh? Dua, ti dua ieu. Panungtung. Si Itin di mana teh ranking genep dah kamari. Murid nah aya ti opat si eta mah genep teh tukang. Bener berarti si anjing. Bapak nu sia rapot maneh teh. Bahasa Indonesia batur 7 sia opat. Ayeuna matematika batur genep sia 12. Eh kumaha sia Itin pinter. Ade maneh? Tilu, Itin, ditambah tilu sama dengan sabaraha Itin? Tilu tambah tilu sabaraha ya? Tilu tilu. Tuh, tuh. Di mana sia teh tilu tambah tilu sabaraha bieu? Tilu tilu. Tilu-tilu. Saumur-umur bapak geus jadi sarjana 20 tahun. Da eueuh tilu tambah tilu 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 sia teh. Umuran bapak jeung umuran abi beda. Umuran bapak pesawat terbang masih digoseh. Tak apa, Pak. Beca sia teh.